jumlahing monyet leweng anu jumlahhana dirong tepi Kamangpul-pullungjorak pemukiman warga di desa Gudang Kahuripan Lembang Kabupaten Bandung Barat sawwatara Poeka Tom Pernaken Liting ngaranjah bumbuhan pepelakan warga eta satu leweng teng aruk sakde bangunan imah Dirong atas sajumlahing monyet lewe teh Luntatina Pamatuhan Ana tur ngaranjah Ka Pamukiman warga Baluka Kalaparan. mang puluh -puluh monyet leweng tembongtingkalacat Di keteng Imah warga di desa Gudang Kahuripan Lembang Kabupaten Bandung Barat poe Salasan Anyar Kaliwat. Di rong eta 60 monyet leweng anu ubuntut napanjang teh Ting Laliudina Ha pewangunan Imah warga. Dianti imah warga eta satu leweng teh ngaranja ka warung milik Pagang diapanjang Jalan Gudang Kahuripan. jan Tenganggu warga, masyarakat di Sabbudur Nana ngaras seber lantaran liting ngarukak sajumlah Hahati Iima, sejumlahing, sejumlahing pepelakan anuges baruhanremen di ranjah kue eta gorombolan monyet. Anu lebih mata ngariwang kede eta sabrulan monyete nyarokkotan daen di warung nalika nuboga warungkirbalanga. Di rong eta 60 monyet leweng teh lnta tinana pamatuhan Nana di lewe tutupan di Sabuderin Lembang lantaran kalaparan Dianti kalaparan eta hal tehhkapanggaruhanku bagantina ussum Tina ussum hujan Kan ussum Halodo kuki tununa remen nyaliar Hakanen Kaimah warga cek warga monyet leweng ngaranjah kapi lemburan teh perkaraan ulangka lantaran karandapan ges meje Rosa Minggu Samlah jumlah na ngahonta lewih ti 50. Keluarnya pagi, siang, sama sore, setelah lewat benteng ini, benteng-benteng juga pada rusak gitu. Terus kalau lapar, paling nyari ke bawah itu ke tempat makan. Di antara sekitar lima puluhan gitulah. Ini mengganggu nggak pak kalau melihat seperti ini? Kalau mengganggu sama manusia masih enggak. Cuman kalau ke warung gitu. Jadi kalau lengah ya kayak bapak itu punya jeruk, punya jambu, buah, oh, habis. Pemukiman di desa Gudang Kahuripan di Nasnasna Tepati Anggang di Leweng Tutupan tur di lingkung ku tempat wisata Anukiwari Ting Pucunghu sajumlahing wangunan Tohaga di Lembang. Masyarakat di Sabudere Nana miharap pemerintah ngaliwatan Badan Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Jabar bisa nulungan sangkan eta monyet leweng teh tengaranjah pamukiman warga. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.